Ari ieu keur naon eta? Nyeun sayur naon ieu bakso? Sop. Sopi sop. Baik tuh. Ada tadi kumah gimana enggak? Oh, kumah. Naon wae tah sina? Ya kabeh kumah ae. Terus naon nih? Cengek. Sha-sha-ro-ro madunya sa-ro-si-yo. Masih langsung angkat, Mas. Hah? Masih buruk, Mas. Ayo, Nyak. Masih asal, iya, kita. Tadi sayur non, sayur sop, ayah cekeran. Bumang ke naon? Bagi juga. Nah maksudnya naon di bere ayam nalin? Cai uan pil arti. Ada bakso kena dia. Ke ayeuna. Seharusnya ieu basona asup kana ayeuna ron. Nah, kita masukkan malchoko, masak ya mak orang ikan saya. Elaraku padamu seperti awan biru. Nyomputan nabang. Cemilan. Ah, teu sap. Kada siang nganyu. Curiga. Terus naon-naon. Dawatan cincau ni aduk aduk, nawanya cincau seruamis. Masih yang doma. Masukkan bakso. Enggak curiga aing masuk ke 5 ke 4 geran mah yeuh kecil mah turobang surbalhim tuh tutuh terus saya nah bane jang ge bae turoman turoman diamkan selama
2 jam setengah. Oh,